Pamitra pamiyarsa, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mangjaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta judulna anu disebat Eulis Ani. Ieu dongeng teh para wargi karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka-28. Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 28. Mangga para wargi harita si Dodo dibere duit ku Eulis teh ngadon palahak polohok. Mangga urang teraskeun. Harita si Dodo kala palahak polohok gawena manehna masih keneh satengah hate. Dina rek nampa eta duit tapi lantaran anu merena katingali nya-nya ikhlaseunana. Nya-nya ridoeunana tungtung nama si Dodo daek nampanan harita teh para mitra. Mangga atuh ditampi ku abdi atuh sing teu burung narima duit nu dibikeun ku Eulis sap diasupkeun kana saku bajuna. Mugi-mugi we salira neneng salamina aya dina panang tayungan mantena. Kalencing digampilkeun we dina milai rejeki na neneng. Kantenan mamang kalintang bingahna ngaros bagja nu teu papadana neneng. Nuhun neneng hatur nuhun pisan. Sababara kali Mang Dodo nganuhunkeun ka Eulis anu geus mere duit ka manehna. Nyakitu deui keur Gan Abdul sangarasa sugema oge ku ayana Eulis anu sakitu gede perhatian ka si Dodo. Teu sangka nu jadi anak teh tetela berehan. Daek melaan kasasama mikanya ah kabadega. Nu salila ieu satia nungguan imah. Sabot ku manehna ditinggalkeun. Gan Abdul nyampeurkeun ka si Dodo anjeuna ngusapan pinuh kanya ah kalayan pokna nyarita. Ulah kapalang melaan ka kuring do. Anjeun supaya ulah incah balilahan tapi kudu daek terus nungguan ieu imah. Daek ngamanguruskeunana yeuh nya. Usaha deui atuh diurusna. Lamun lain ku anjeun mah do. Mugi ulah salempang we agan lah ulah seur emutan agan. Keun di dieu mah tanggal waler abdi agan. Mung kumaha pemi enjing pageto aya ibu? Si Dodo semu bingung. Atuh Gan Abdul gancang ngawalon bari imut. Ulah dipake leutik hate do. Ulah dipake kabingung sagala. Mun aya ibu, keun bae da sarua imahna ieu. Malah terus terang, ya imah teh gegede nama. Modal nyeun imah teh tikolotna, iya ibu. Jadi ayah keur nyecinganana, malah hal eta nu dipiharep oge. Sudi nahartos ulah di wagel pami ibu, matuh di dieu nya kan. Nyepugu ulah dicarek. Ah ayah hadena mun cicing di dieu mah. Kumatu pami naroskeun agan. Menita letena keur si Dodo tumanya ka Gan Abdul. Bakating hatena salila ieu pinuh ku kapanasaran ngeunaan kaayaan hubungan antara Gan Abdul jeung Bu Ena. Gan Abdul kalah kagumujeng ngarasa lucu ku polosna sikep si Dodo. Bari terus-terusan ngedalkeun kapanasaranana. Ye Do, upama anjeuna nanyakeun kuring nya matak naon atuh? Upama sina datang we ka sudi plak nya ku kuring da moal burung ditarima. Komo pamaniatna hade maksudna alus. Moanya teu ditarima onaman.
Nyakitu deui anak kuring tangtu bakal narima. Kituna Tegan Abdul bari ngareret ka Eulis. Eulis mangut bari imut kalayan pokna ngalahir lalaunan. Memang leres Mang Dodo abdi miharep ka ayan abdi sareng ibu teh. Tiasa harmoni sapertos ka ayan apa. Nu dipikahoyong tiasa runtut raut deui sareng ibu. Upami anjeuna palai tepang sareng apa nyampi warang we ka dieu. Mun pirang ka ditu maksa teh kantenan abdi baris bingah Mang Dodo. Sanaos kumaha anjeuna teh sepuh abdi gegentos pun biang nu parantos teu aya dikieuna Mang. Kumaha kahartos henteu Mang? Aduh kahartos neneng, duh kalintang mulia nang emutan neneng teh. Katuang ibu teh sakitu merhatos keunana. Cacakan upami ibu endah leres-leres dinamikanya ah ka neneng. Panginten resep we mamang teh neneng mah. Runtut raut cauyunan teh anu disebatna jage. Numatak atuh. Eulis sengarahuh panjang panon neuteup seukeut ka Mang Dodo. Bari pokna deui kedalisana lirih naker. Jami mah ukur gaduh kahoyong mamang. Hoyong kitu, hoyong kieu nanging dina kanyataanana teu sakedik pasalia teh. Kantenan, abdi miharep naker wirih ibu tiasa diajak paku kumaha ku abdi. Abdi ge hormat naker ka anjeuna namung hanyakal we. Anjeuna apanan sakitu miceceubna ka diri abdi, Mang. Ku abdi teu dianggo tugenah manah sok sanaos kitu teu dianggo nyeri. Ku ngemutkeun kaayaan abdi mah batan sakieu. Pantes upama dihina tea mah kusane kunu sanes. Da taya pandangeunana taya sarat, taya asorot saestuna pisan. Eulis lumengis dumareda dina nyaritana. Ditungtungan ku rumahuh deui bae pangpangna mangingetkeun kahirupan manehna. Dina kanyataanana salila ieu memang loba tugenah jeung nyeri. Henteu saeutik apanan jalma-jalma nu ngajajeleh ka manehna. Nyebutkeun jalal jalma taya kaboga. Nyebutkeun jalma taya araheunana. Inget ka palebah dinya Eulis nepi ka nyurucud ke cipanon ngalemereh masihan pipi. Teburung rewas oge keur Mang Dodo ningali kana kaayaan Eulis saperti kitu. Numatak gancang ngadeukeutan bari pokna nyarita. Aduh neneng hapunten atuh mamang rumaos mamang midamel tugenah ka neneng. Aduh sumangem ge rumaos mang teh kamalinaan teuing sumuhun sumangem teh mang teh hapunten neneng hapunten. Sakedik oge mang mah teu aya lepatna. Sareng mamang abdi ge henteu ngalepatkeun ka emang. Ieu mah kaayaan abdi we. Wireh emut wae kana kahirupan abdi salami ieu nu ukur paduduaan sareng pun biang. Pan seueur nyerina seueur tugenahna emang. Ngemutkeun kaayaan abdi sareng pun biang hirup walura. Jadi jalmi masyarakat heureut pakeun pungsat bahan teh sanes bobodoan. Kitu kaayaanana mamang. Ngurupina mah ku aya kapayun mah. Hal eta teh moal tumiba neneng margi tuang rama apana. Tos keresal nyerengan neneng. Memang abdi ge kalintang bagjana ku ayana apa. Keresa nyerengan abdi tur dina kaayaan abdi keur kokolepakan kieu. Asa ditumbu umur ku ayana apa nyerengan ka abdi mamang. Mung tetep abdi teras emut kana mangsa baheula abdi teh meni asa kagagas na mamang. Ras inget ka indungna para mitra. Atuh Eulis ayeuna teh para wargi sadaya boga sawangan sejen yen indungna boa masih kene aya di kieuna boa masih kene jumeneng lamun bapana daek datang dina mangsa nu jadi indungna keur aya kene. Hal eta memang teu leupas tina paneuteupna Gan Abdul. Tur ku Gan Abdul lah para mitra bisa karasa kumaha tugenahna Eulis. Kumaha kagagasna Eulis mun inget kana mangsa-mangsa nu geus kaliwat. Emu utamana mah kana mangsa keur jumenengna keneh Mah Isah. Numatak gancang Eusa diupahan. Anaking geus ulah loba pikiran gadinya. Geulis ulah kitu geulis. Nu geus mah geus sagala rupa oge. Moal bisa mulang deui. Rumasa apa gede dosa. Ngandalah dikumaha da ayeuna mah sagala rupa apanan geus kajadian.
Nu penting apa janji, yen apa baris nyanya dinamikanya anakah hidup anaki. Ayu nama hayu urang mulang, geus beurang teuing panrek balanya heula ka pasar. Nyai, hayu nyai. Mangga apa? Eulis nyusutan Cipanon anu henteu weleh beueus wae biji cimata. Geus kitu mah Gan Abdul jeung Eulis terus we pamitan. Kasih Dodo bari pok deui Gan Abdul harita teh nya eta sasahat sangkan si Dodo nya dina ngurus imah. Bisa dianelkeun atuh sagala rupa papatah jeung amanatna nu jadi dunungan. Disanggupan harita teh ku si Dodo. Janji baris nya dina ngalaksanakeunana. Moarek nguciwakeun atuh kanu jadi dunungan. Beres pamitan terus we Gan Abdul jeung Eulis nyamperkeun ka mobil kol buntung nu aya di sisi jalan geleser maju ka kalerkeun rek ngajugjug ka pasar anu sanyana mah teu jauh ti wewengkon Talun. Di pasar memang rada lila oge lantaran sanggeusna balanja keur kaperluan tujuhna teh. Eulis ku Gan Abdul diajak ka toko pakaian sina meuli baju jeung kaperluan sejen. Najan maneh nama Eulis kekepehan, diri nama Eulis kekepehan tapi da dipaksa. Bari pokna Gan Abdul era cenah Eulis teu boga pakaian nu pantes keur masamoan. Komo apandina bulan hareup rek milu testing cenah di Pemda, testing keur calon guru. Eulis teh teu burung daek oge ngan ulah nu mahal teuing lebar cenah parawargi. Beres balanya pakaian meuli tilu rupa malah majeng sapatuna sagala. Teu poho meuli kantong terus mulang ka sudiplak. Mobil nyemprung ka kulonkeun bari ngadatangkeun ka bunga keur Eulis ku ayana. Haperhatian jeung kanyaah tinu jadi bapa. Najan leuir datangna teu burung matak bagja. Bari ngadatangkeun pangharepan. Pangharepan endah dina mangsa anu baris datang. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso. Para mitra pamiarsa, datang ka imah pohara ngakepegna keur Gan Abdul. Lantaran diburuan ningali aya mobil. Eta mobil apan bogana nu jadi mitoha, mobilna Gan Padma. Najan kitu teu burung Abdul bisa nenang-nenang maneh, bisa ngasupkeun heula mobil koal dolak teh kaburuan. Bari harita gancang disampeurkeun ku Ukra jeung ku Biiwi. Kolebak nu terus ngaluarkeun sakur balanjaan. Malah Biiwi harita teu poho mangmawakeun balanjaan Eulis sedengkeun Gan Abdul jeung Eulis mah terus weh katepas nyampeurkeun tatamu nu harita keur disanghareupan ku Bapak RT Atma jeung Aki Ahmad. Katara bangun keseleuna teh pedah nu ditutunggu-tunggu tita tadi kakara jebul ayeuna. Sabada silih bagiakeun Eulis jeung Gan Abdul guh gek dariu. Duanana oge para mitra, harita teh antara bapa jeung anak nemongkeun sikep hormat tilawat jeung ngarasa ajrihna keur ka Gan Padma. Ari Gan Padma mureleng we mencerong ka Abdul bari si Janu keur ngarasa panasaran oge. Abdul surti kana kaayaan nu jadi mitoha bangun nu keuheul naker ka manehna nu matak gancang we miheulaan nyarita. Kumaha apa parantos lami pangintennya ngantosan abdi? Yeh puguh we. Onok nyogok dina ngajawabna Gan Padma teh bari bangun nu keuheul. Apun dan apa dasir kapriyogian mbete sareng teu terang tiangana we wireh apa bade ka dieu teu naon-naon nu penting ayeuna geus bisa jebung tas ti mana heula dudul Gan Padma nyebut ngaran ngingetkeun yen teu asa-asa komo ieu apanan dina kaayaan keur ambekeun kanu jadi minantu. Gan Abdul rumahuh panjang atuh Pak RT jeung Aki Ahmad ukur bisa ngusapan dada. Ku ayana sikep Gan Padma sakitu keuheul jeung ambekeunana ka Gan Abdul. Najan kitu nuduaan teu loba omongan naon-naon.
Umawi wangsul ti pasar sakan tenan ngalongo ke larorompok di talun. Oh, lebar atuh pada ningalkeun mah. Saha nu tunggu di ditu? Pun dodo apa? Kituna tegan Abdul ngareret ka eulis. Atuh nu direret ngarasa sungarti oge. Numatak langsung ka jero apal yen kolotna keur badami jenggan Padma. Bari bangun nu penting naker. Numata keur eulis leuwih hade cicing di jero marengan Bi Iwi nu keur beberes di dapur. Panginten apa teh aya kapriyogian nu mawi danget ayeuna sumpi? Memang bener aya kaperluan Pugu. Najan kumaha apa teh? Teu ngarti ku sikap hidup teh. Maksud apa? Hidup nepi ka poho kana kewajiban, nepi ka ngantep kana jadi pamajikan. Padahal apan ibu geus ka dieu nyusulan hidup. Tapi hidup anggur betah-betah di dieu. Cul imah, cul pamajikan, kumaha ieu teh? Kawas nu teu boga kulawarga bae. Pok nagan Padma langsung ambek. Ngedalkeun kakeuheul jeung nafsu ka Gan Abdul. Apa hapunten nu kasuhun? Upami abdi tos ngajaheutkeun manah ka sadayana. Rumaos memang abdi teh tambelar. Nya kitu deui abdi atuh bebetah di dieu nanging ti payun ge. Apanan abdi teh kantos sumanggem yen salami saminggu mah dina hartos dugi ka haja tujuhna di dieu abdi bade bebetah heula marengan pun anak. Kajabi engke pamitos beres hajat neme abdi meryogikeun tepang sareng enda. Jadi ayeuna mah hidup teh berat ka anak tibatan ka pamajikanya. Paneuteup Gan Padma seukeut naker mencerong ka Gan Abdul. Gan Abdul mah ngan ngeluk we tungkul. Najan kumaha teu hade ari kudu males molotot mah kanu jadi mitoha. Maksade sami we apa sarua kumaha? Sami abotna, saminya ahna, antawis kapun anak, sarang kapun bojo. Tapi geuning kanyataan anak, henteu kitu. Bongan we, in endah mawa karep sorangan apa. Ka abdi teh salawasna ngan ngawasa bae. Nya kitu deui kapun anak. Teu aya kanyaahna pisan. Malah sigana teh ulah we keur abdi tepung jeung pun anak teh. Nu mawi sesah keur abdi teh. Nerapkeun kaadilan ngarah antara kaanjeuna jeung kanu jadi anak bisa saruanya ahna teu tiasa apa. Gan Abdul nyarita dipungkas ku rumahuh bangunu seunggah naker. Ngadangu cariosan Gan Abdul kitu keur Gan Padma mah mangkin keuheul sigana nu ditanya-tanya abun mundidinya taya nu sejen meni geus saya ngawak-wak we nyareka. Najan kitu lantaran aya Pak RT jeung Aki Ahmad. Gan Padma nyabar-nyabar anjeun. Nu aya mah pok we nyarita kieu. Ari kitu kahayang hidep nya teu naon-naon ngan muga kahayang apa mangsa ayeuna mah ku hidep bisa dicumponan. Perkawis maksad naon emang maksad kumaha apa? Abdul ayeuna kene kudu milu jeung apa lantaran endah hayangeun tepung jeung Abdul. Hayangeun badami babakuna mah. Lantaran aya nu perlu dibadamikeun tur beunang disebutkeun pohara pentingna. Kumaha daek henteu? Kan Abdul para mitra diharepkeun supaya milu jeung anjeuna dina kaayaan ayeuna. Karancakalong keur nepungan Bu Endah. Kitu pok-pokanana Gan Padma nyarita. Ngaso heula para mitra dicumponan teh ieu ku Abdul mangga ngaso heula ngaso. Para mitra pamiarsa nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita para mitra kumaha jawaban Abdul atuh ngeunaan ajakan tinu jadi mitohan. Apa tadi ge pantos disanggemkeun wireh abdi teh bade engkewe bada tujuhna bade kitu dari kieu oge panginten kumaha engke bae apa daing upami leres-leres mah endah aya kaperyogian anu santek pisan kan tenan ku abdi ge diantos di dieu mangga diantos pisan apa
tenang naker nyari tanah Abdul, bari tetep nagen dina pamadeganana. Nepi ka olohok bengong kergan Padma, olohok ngemang kadu colohok mata si meuteun. Ku ayana kekecapan Abdul saperti kitu, estuning pamadeganana geus teu bisa dionget-onget deui. Ceuk paribasa henteu atuh para mitra sadaya teu gedag kaanginan, teu unggut kalinduan. Sedeng Aki Ahmad jeung Pak RT bet ngarasa reuwas oge, ngarasa mangpaurkeun pangpangna masieun aya kajadian nu teu dipiharep tumiba di dinya. Sieun sarua atuh tegasna, sieun sarua nyeuneuna, tapi najan kitu ngingetkeun yen kan Abdul anu sakitu sabar jeung tabahna, bari tetep tagen dina pamadeganana. Pak RT jeung Aki Ahmad percaya jeung yakin yen di dinya moal aya kajadian naon-naon. Nganu tetela Gan Padma gawenangan gogodeg we, bari tetep mureleng mencrong ka Gan Abdul. Ngarasa teu sangka yen sikepna Gan Abdul nu ti heula mah salawasna nurut, ngagugu kana sakur kahayang nu jadi mitoha. Ayeuna mah bet ngalawan, ayeuna mah bet mawa karep sorangan. Lantaran Gan Padma nyarita teu nyarita naon-naon, atuh pok we harita kene Abdul nyarita kieu. Apa? Ayeuna mah sae meulih bae heula, saurkeun ka Endah. Yen abdi rarepot keneh di dieu antosan bae. Gege abdi baris nepangan, mung mugi apa kersa ngadugikeun amanat ti abdi. Amanat kumaha? Mugi Endah kersa mulih ka talun. Badan ten kukumaha nage engke di talun, supados langkung tenang, supados langkung tentrem sareng tumanina. Nya meuning ge jadi itu ngarah ka saksi ku apa jeung ku ibuna? Apa najan kumaha awon kasebatna? Endah ngejat ningalkeun abdi mangsa ti payun. Dintenan ibuna eus maot ku kituna, mugi atuh apa kersa ngamaklum kana kaayaan abdi sareng kana kahoyong abdi. Ku kituna sakali deui abdi meredih, mugi apa kersa mulih wae heula, sawios kantunkeun wae abdi di dieu. Nyarengan pun anak. Ya teu naon-naon ari kitu pamadeg pamaksudan hidep mah. Apa memang teu bisa maksa ayeuna keneh apa rek mulang? Song ngajak sasalaman ka Aki Ahmad jeung ka Pak RT bari pamitan. Geus kitu mah atuh kebat turun kaburuan. Tekung silila atuh sedan ngageuleuyeung, ngabelesur lumpat ka wetan keun ningalkeun lembur Sudipla. Gancangna ieu carita Gan Abdul matuh di Sudipla teh di lemburna eulis. Tur geus aya saminggu-na. Malahan mah hanya tuh para mitra tujuhna geus rengse. Kalayan dina kaayaan lancar, taya gangguan naon-naon. Kabeneran anu harita teh para mitra. Anu marere atuh biasa we pun aya nu pupus teh sok kitu para wargi. Salemur Sudiplak jeung lembur-lembur sejena kabeh tumplek. Nyambungan ka eulis. Memang kitu ilaharna kaguyubadana urang lembur, kaakuranana urang lembur geus teu bisa disangsikeun deui. Pabeberang sanggeus beres haja, eulis jeung Gan Abdul kalayan dibarengan ku Pak RT. Aki Ahmad, Nini Isih jeung Bu RT ngariung ditepas. Tayalian harita keur nyawalakeun rencana Abdul anu saterusna. Sanggeus anjeuna matuh marengan eulis di dinya. Harita nu ngamimitian nyarita tegan Abdul estu Daryanaker. Nyai anaking anak apa? Kumaha nages aya beja atawa acan ngeunaan testing teh? Manawi teu acan apa? Mengupami kawidian mah. Ku apa abdi teh bade naroskeun wae ka rerencangan di Ciulur. Manawi anjeuna tos kenging wartos. Walon eulis. Memang jeung nyana dina hatena geus gembleng hayang nanyakeun ka babaturanana ngeunaan waktuna keur testing jadi guru. Ya teu naon-naon kitu gega namun butuh keur biaya. Pan sagarupa kaperluan sagarupa kaayaan teh. Ayeuna teh teu leupas tina biaya. Kari nyarita we ka apa?
sakumaha-sakumaha oge, ku apa moa burung di tedunan, mun keur aya mah kitu ta anaki. Daryana keur nyarita na Abdul, mere harepan kanu jadi anak, harepan keur kahareupna nu yakin matak pika bunga henakeur. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra pamiyarsa, nepi ka ngalimba eulis, ngalimba para mitra eulis teh, barang ngabandungan caritaan bapana nu nemerakeun perhatianana jeung kanyaah nu sakitu jembar. Hatur nuhun, satu acana ge apa? Abdi teh teu kinten bingahna. Ih, bapa ge anaking, siap keur ngabantu kana sagarupa kaperluan hidup mah atuh. Cinekna sagi moril jeung material demi ngadorong kana sagarupa cita-cita hidup. Pak RT miru jabung tumalapung mere sumanget bari janji siap keur ngabantu itu ieuna. Hatur nuhun Pak RT. Dayak ieu ge moal cicingeun bising butuh itu ieu mah. Malah kabeneran apan aya anak-anakan di kadipaten di kabupaten. Nyatana mah itu Jang Suntana sigana mah. Mun butuh ku bantuan mah hidup bisa ngumaha ka manehna. Keune kumaha carana? Nu penting mah dina waktu testing minta bantuan ka manehanna. Aki Ahmad mere bongbolongan. Jeung nyana memang ayah acana pernah anakna, najan lain anak teges nu digawe di Pemda. Dina mah tiasa cenah jamana beda cenah urang wargi teu bisa nulungan. Aduh, ampun deui. Bisi disangka eta we cenah para mitra kolusi cenah kitu. Puguh keur eulis mah para wargi atambah regreg tambah sugema jeung ngarasa bagja nu taya babandinganana. Najan nya manehna henteu hayang ngagantungkeun maksud kanu sejen. Teu hayang kudu muntang ka ditu ka dieu. Tapi dina ngoning manehanana testing teh hayang hasil sorangan, hayang mandiri, tapi saeutikna jadi nambahan sumanget. Ku ayana menanga katerangan saperti kitu ti Aki Ahmad. Numatak gancang we eulis nganuhunkeun kalayan Daryana ter. Waktosna seep. Rupina para mitra dugi ka dieu bae heula carios nyambung. Anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-28. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.